Setiap dosa anu asalna tina syahwat gampang dihampurana. Lamun dosa anu asalna tina takabur hese dihampurana. Ari iblis takabur ku naon? Iblis teh takabur kasolehan. Takabur ku ilmu, sabab iblis teh leuwih soleh, makhluk Allah nu pangsolehna. Rajana malaikat tapi aya sifat takabur ku Allah dikaluarkeun. Takabur kasolehan, ngarasa dipangsolehna, ngarasa dipangpinterna, tak iblis. Iblis hese dihampurana. Setiap perkara dosa anu asalna tina takabur hese dihampurana. Ibu nya rerencangan punten. Tukang mabok, tukang judi, tukang zina, nya dosa sanes teh? Entong dicarekan. Entong sebutkeun ahli neraka ulah can tangtu bieun teuing di hareup aya pengkolan jadi mengkol ahli surga. Da urang teh keur jalan kene bisa mengkol, bisa katuh, bisa kakenca. Can tangtu. Ulah ieu anti masjid, anti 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 madrasah ieu mah anti Islam, pedah tara salat. Keun bae, doakeun we hidayah anjeunna. Sehingga orang lo pamit itu, da urang ge can tangtu di hareup urang rek mengkol ka mana urang teh. Nu ayeuna timbul dina diri urang asa diri soleh. Nah, asa diri soleh eta teh sifat iblis. Itu nu tadi babaturan urang tukang maksiat teh anjeunna tobat, da gampang nyampurna tobat teh. Urang anu ngarasa diri soleh da eta nu hese mah. Dosa iblis teh. Dan ulama nu mana anu nganjak ka urang tina takabur kana tawadu sing depe-depe. Anu katilu saur ulama minar riya saur Kanjeng Nabi ilari cenah ulama teh minar riya yad'ukum minar riya ilal ikhlas. Ngajak tina riya kana ikhlas. Lamun ibadah teh ulah kana haliah dunya. Osok ibu kana haliah dunya? Teureunnan ayeuna mah. Ibu ibadah sholawat ya baca ngarah beunghar, sholawat nariyah 4444 yang naon? Ngarah beunghar. Jadi pan ngarah beunghar urang teh. Jadi angkat ka pangjarahan, ka pamijahan, ka mana? Ka Wali Songo ngarah naon? Ngarah usahana lancar. Dunia unggul teh. Janten henteu ikhlas ibadah karena Allah we. Jarah karena Allah, ngadua karena Allah, baca salawat karena Allah. Lamun urang melak dunia, akhirat moal kabawa. Melak akhirat dunia pasti kabawa. Melak pare jadi jukut. Tong ngimpi melak jukut jadi pare. Lamun tujuan urang dunia bakal ilmu punten. Tapi tujuan akhirat moal moal ilmu. Abdi gaduh rencangan, ieu mah ngadongeng rencangan ka abdi. Kang cenah, abdi dibere beja cenah. Lamun jarah ka Mahmud rencangan 40 Jumaah bakal beunghar. Cek abdi aya nu beunghar nu berhasil aya cenah itu urang hilang. Truk mah loba cenah. Eta ladang jarah 40 Jumaah cenah ka Mahmud. Gitu ya. Gitu. Terus abdi teh naroskeun ka anjeunna. Anjeun sabaraha kali ka Mahmud, abdi mah karek 3 kali. Masih keneh? Henteu, naha eueuh karasana cek abdi mah. Jadi teh. Karek 3 kali teh karaosna eureun teh. Hari itu babaturan anjeun geus 40 kali, jarana eureun teh. Eureun deui. Sabab tujuanna jang dunya. Nu berhasil jang dunya eureun jarahna. Nu teu berhasil ge eureun. Lamun tujuanna akhirat rek berhasil teu berhasil jarah keneh da urang mah cinta ka ulama ka Mahmud. Rek berhasil teu berhasil jarah keneh da urang mah cinta ka ulama ka pamijahan. Tujuanna niatna eta teh. Lamun niatna akhirat cinta ka ulama bahwa ieu ulama teh geus Islamkeun kuturunan urang. Ieu ulama teh geus.